berbicara tentang Isra Mi'raj, punten para ajengan, para mubalik, ketika berbicara tentang Isra Mi'raj tidak boleh keluar, tidak boleh jauh daripada 3 poin. Ada 3 poin penting dalam pembahasan Isra Mi'raj. Yang pertama, poin pertama, awas, dalam Al-Quran yang 30 juz 114 surah, Allah Ta'ala menyebut manusia dengan panggilan 4 nama. Jelema teh aya 4 ngaran, sing apal sing apal, man arafa nafsah faqad arafa robba. Allah merengaran ka urang manusia ku 4 ngaran. Pertama, manusia oleh Allah dalam Al-Quran dinamakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup limun dijieuna tina plastik, lolobana siga keur ngalamun, ngajawab salamna kurang tararik. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ting ting jualan seblak, kakuping nama memang kakupingan hanjakal kurang kompak, komo bapak-bapak eleh ku ibu-ibu. Daun sereh, daun salam menang meli ti Mang Nanang. Aya Mang Nanang, aya sorry Mang Nanang, sorry. Sawae anu ngajawab salam didoakeun hirupna sing loba kasenang. Daun peteuy, daun salam ayeuna mah meunang meuli ti Mang Tatang. Aya Mang Tatang, aya deui wae, punten Mang Tatang, punten. Saha wae anu ngajawab salam didoakeun mudah-mudahan sing kabayar hutang. Waduh, menika tarikan hutang mah euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas lain pedah yang kabayar hutang nya sakalian we cenah. Ari ngucapkeun salam mah ibu mung ala kadar sunat, tapi ngajawab salam hukumna wajib. Tapi aya jalma anu hello, tapi aya jalma anu teu wajib ngajawab salam, teu sunat acan. Kahiji jalma anu sare tengah jawab salam teu naon, teu matak dosa, daker sare. Nu kadua nu teu wajib ngajawab salam teh jelema gelo. Teu naon teu ngajawab salam oge da jelema gelo. Ari urang mah alhamdulillahnya sadayana ge jalmi anu damang sehat walafiat. Amin ya Allah ya robbal. Bismillah tahassanna billah, bismillahi tawakkalna billah, bismillahi amanna billahi wa man yu'min billahi la khaufun alaih. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma syaa Allah la haula wa la quwata illa billah. Bismillahi dakhaltu alaikum dukhulal asad, antumun naru wa anal ma'u utfi'ukum bi qudratillah. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Bismillah, alhamdulillah.
Alhamdulillahilladzi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada ayyadzakara aw arada syukura. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi summa alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa liyuriyahu min ayatihil kubra. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ilahan qahira wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyan fakhira. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa tammim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi alladzi ursila lin-nasi basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa ashabihi alladhina tahharahumullahu tathira. Amma ba'd, amma harfu tafsilin wa hiya qaimatun maqamadati syarti wa fi'lih li anna lafdata amma naibatun wa qaimatun an mahma yaku min syai'in fid dunya kama nasso ila Imam Sibawih wa kama qala Ibnu Malik fil khulasa ay alfiyah amma kama ma yaku min syai'in wafa litilwiha wujuban ulifa fa aqulu lakum ayyuhal hadirun hadani Allah wa iyyakum ajma'in usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun qu anfusakum wa ahlikum naro wa la tamutunna illa wa antum muslimun amin wala tamutunna illa wa antum mu'minun wala tamutunna illa wa antum taibun wala tamutunna illa wa antum fi maghfiratillah wala tamutunna illa wa antum fi rahmatillah wala tamutunna illa wa antum fi husnil khatimah wala tamutunna illa wa antum geus ka Makkah geus ka Madinah wala tamutunna illa wa antum geus hajian geus umrahan wala tamutunna illa wa antum geus kabalayar hutang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Beda bab hutang mah pang tarik wae amin teh nya mencurigakan. Al-Mukarram pengatur waktu pembuka acara Al-Mukarramah pangintennya. Oke, kapayunan al-mukarramun, al-muhtaramun, al-muaddamun, al-mujallalun. Kapayunan sadayana jajaran para alim ulama, para asatidah, para ajengan, para kiai, ustadah di patempatan Kampung Lengo, terus atanapi Cangkaleng, dan Sangkali juga ada Cangkaleng. Sangkali ya. Desa Tanjung Pura, kecamatan Karawang Baratnya. Alhamdulillah orang doakeun ibu bapak sareng jamaah mudah-mudahan para guru-guru orang, para alim ulama, asatidah mudah-mudahan sing langkung barokah ilmuna, barokah yuswana, barokah kulawargana, barokah masyarakatna, sing janten baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, dalaman dan luaran cik pari pausna, TNI, Polri, kum kasadayana wabil khusus aparatur pemerintahan di ieu wilayah wewengkon desa Tanjung Pura. Oke kasadayana anu kusim kuring dipihormat sadayana jamaah, ibu-ibu anu luar biasa kompakna, para bapak, para pemuda, para pemudi, remaja, remaji, remako, rematik sugan nepi ka lorombeheunana
kum sadayana anu sami hadir hempak merbasa dina ieu mahfalah anu mulia. Ladies and gentlemen, let we pray to Allah to receive blessing all the nice special iman and Islam. Salawat and salam let give to al prophet Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam with his friend, family and all follower him under the ending of the world. Ngarti teu cedo? Sugan teh ngarti cicing teh. Kan baiklah. Nu penting siga nu ngarti we heulanan nya. Sim kuring ting bener ting teu bu eta teh. Panggih di jalan bahasa bieu teh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan kudrah iradahna. Urang sadayana tiasa dikersakeun ku Allah silaturahim dina ieu saah. Dina acara takdim wa takrim ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memperingati peristiwa monumental, memperingati Isra dan Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai implementasi, realisasi, pembuktian dari rasa mahabbah, rasa cinta kita kepada baginda Rasul dengan roja, dengan taroji, dengan harapan semoga mahabbah kita, cinta kita kepada baginda Nabi dibalas dengan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak kumargi waktosnya setengah 10 langkung kebetulan kalarasan sim kuring teu acan istirahat teu wengi tadi di pesantren Al Ikhlas wengi tadi teh di Tanjung Mekar ena di dia alhamdulillah teu acan mendakul ya hapunten bilih balelol nya dari can sare mah kieu dengan kurang-kurang mah gitu ya hapunten. Oke saat acan dilajengkeun punten tumaros heula. Hello. Ibu di sini di dieu biasana pangaosan rojaban atanapi muludan atanapi dalam kurung tablik akbar punten biasana beresna sok jam sabaraha? Anjir jam 12. Rip, oh jam 1 beuki edan. Masya Allah. Jam sabaraha beresna? Aduh ripuh jam 12 mah jam 12 teh nepi di imah meureun. Ya. Saberesna we lah sakabujeng nanya. Da ari ngaos kieu mah ibu bapak teu kedah panjang, teu kedah lami, nu penting singkat, padat, tepat, akurat, melekat, urang balik mawa ilmu manfaat cekokom dahareun wae kolot-kolot Gusti nu agung balik mawa ilmu manfaat bari mudah-mudahan ngagembol berkat maksudna barokah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Onging salajengna berdasarkan kaedah adagium yang sering digunakan oleh masyarakat bahwa ada peribahasa yang menyatakan ikan sepat, ikan gabus, ikan lele makin cepat makin bagus tidak bertele. Betul? Nah, janten ngaosna orang singkat baik katurug-turug ibu bapak punten sateu acana ngaji model kieu sim kuring diondang ka mana diondang kusaha tetep jatah ngaji sim kuringan ukur sajam we ngosim kuring mah bu ngan panitia tingalikeun jam lamun ternyata sim kuring ternyata ngajina leuwih daripada sajam berarti sim kuring keur lembur dobal. Aduh Masya Allah tabarakallah. Kumargi perjanjian bade singkat ya. Orang langsung baik karena inti pembahasanana nanging tetap sebelum dilanjutkan weninggali anu dipamrih maklum anu disuhun hampura anu ditedak nu saageng-agengna boh bilih engke dipayun seueur perkataan tisim kuring
anu sifat kata-katana kirang tata, kirang titik, kirang tutu, duduga prayoga tekena kana undak usuk bahasa numutkeun ahli sastra, karena mungkin aku bukan seorang pujangga yang pandai merangkai kata-kata cinta. Well, yuk orang langsung punten moal seueur basa-basinya. Ayeuna teh peringatan Isra wal Mi'raj. Sebagaimana kaidah dalam ilmu balaghah, Al-Imam Abdurrahman Al-Akhdari dalam kitab Johar Maknun menyatakan, wa ja'alu balaghatal kalami tibaqahu limuqtadal maqami, bahwa pembicaraan yang paling balaghah, pembicaraan yang paling berkualitas dan paling istimewa adalah pembicaraan yang sesuai tuntutan situasi dan kondisi. Ayeuna orang ngariung di ieu masjid teh judulna teh peringatan Isra Mi'raj, otomatis pembahasanana ulah jauh kudu sesuai sareng Isra Mi'raj. Berbicara tentang Isra Mi'raj, punten para ajengan, para mubalik, ketika berbicara tentang Isra Mi'raj tidak boleh keluar, tidak boleh jauh daripada 3 poin. Ada 3 poin penting dalam pembahasan Isra Mi'raj. Yang pertama, poin pertama adalah ma qoblah. Yang kedua ma indah. Yang ketiga ma ba'dah. Ma qoblah, peristiwa sebelum Isra Mi'raj, peristiwa yang melatar belakangi terjadinya Isra Mi'raj. Kemudian ma indah, bagaimana peristiwa Isra Mi'raj. Yang ketiga ma ba'dah, apa hikmahnya dari kejadian setelah terjadinya Isra dan Mi'raj. Hiji naon cenah? Makoblah, makoblah boleh, makoblu juga boleh. Nu ulah teh makokom, maijah naik haji lain eta mah. Ya. Hiji makoblah. Yang kedua ma indah. Ya, kejadian Isra Mi'rajnya sendiri. Yang ketiga ma ba'dah, hikmah setelah Isra dan Mi'raj untuk kita. Sebab Isra Mi'raj adalah taklimun lil umat. Isra Mi'raj adalah edukasi, pembelajaran bagi kita sebagai umat. Jutaan hikmah, bahkan miliaran hikmah, bahkan triliunan hikmah yang dapat kita petik dari Isra dan Mi'raj. Tapi ya alhamdulillah ya di dia ya hebat ya jamaahna, alhamdulillah. Aduh rampok ya hampir ngapung masjidnya ya. Masya Allah, tabarakallah. Reus sim kuring ningali ieu pangaosan, ningali ieu jamaah satacan nyaroskeun bagaimana Isra Mi'raj. Punten ibu bapak kedah antusias ngayakeun pangaosan model kieu ya, hebat ya. Ibu-ibu kompak seragam make tiung warna, nu krem-krem, nu hidung-hidung, nu hejo-hejo kan bae lah. Bapak-bapak kita lagi seragam dalam ketidakberseragaman. Masya Allah ya. Omat pangaosan baik mingguan maupun syarihan pinuhannya insya Allah. Sebab ada salah satu makalah dari seorang ulama, qala ba'dul fudola, telah berkata sebagian ulama ahli unggul. Hello, ahli unggul. Siapa ahli unggul? Ahli unggul adalah orang yang mempunyai 2 sifat. Yang pertama sifat atau pangkat ahli ilmi, yang kedua sifat ahli amal, ahli ibadah. Ada 2 sifat, ada 2 pangkat, ahli ilmu dan ahli amal atau ahli ibadah. Jangankan 2 sifat, 1 sifat saja kita miliki,
Contoh, kita sebagai bisa dikatakan sifat ahli ilmu tetapi belum mencapai makom ahli amal, itu sudah hebat, betul. Atau ahli ibadah tetapi belum bisa menggapai makom ahli ilmu, itu pun sudah hebat. Iya mah ahli ilmu ahli amal. Dua anak kacangking hese bu, hayang menang dua pangkat teh, satu pangkat ke geus hese. Sim kuring oge punten sim kuring, cek batur mah ahli ngaji, cek batur mah ahli ilmu. Mohon rumah saya insyaallah da borang putih ngaji jeung santri ahli ilmu, tapi ari disebutkan ahli amal mah jauh keneh Pak. Keur kieu dina panggung, wahai bapak-bapak, ibu-ibu, laksanakan sholat tahajud tiap malam. Barang siapa yang rajin, rutin melaksanakan sholat tahajud tiap malam, dijamin akan diberi 100 kebahagiaan di dunia, 100 kebahagiaan di akhirat. Tahajud cek sim kuring na panggung, kok masih kuring na ngomong na wah penting molor kurang-kurang nama hese hayang ahli ilmu ahli amal, hese ayah ahli amal, ahli amal, ahli ibadah, ahli maca Quran, hanjakal belang betong maca Qur'ana, getol maca Qur'ana, hanjakal tajwidna teu keuna. Hello, getol maca Qur'ana mangan hanjakal tajwidna eueuhan. Nukudna idhar kalaka ikhfa, nukudna ikhfa kalaka idhar, kol-kolah masalan. Ahli maca Qur'an mah getol maca Qur'an mah ngan hanjakal eueuh ilmuan, eueuh tajwidan. Hello, arosok maca Qur'an osok, laras ibu sok maca Qur'an, yakin deal tengah bohong. Lamun ibu bener sok maca Quran pasti bakal wawuh kana ieu ayat. Tuluykeun bu, tuluykeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza dzukirallahu wahdah. Ning caricing mayit teh. Wa idza dzukirallahu wahdah asma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dzukira min dunihi idza hum yastabsyirun. Ngom si ibu mau sok maca Quran ning caricing wae. Wah, mite. Pak, Bapak, maneh sok maca Quran? Bener. Tuluykeun lamun sok baca Quran, mun teu bisa nuluykeun ditampiling sakalian. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Heuh matak dicabok teu apal teh. Kabina-bina teu apal kulu-kulu acan. Licik cinari ka ibu-ibu nu hese, ka bapak-bapak nu gampang dan nu ngomong lalaki. Dalam ngundang namu baligoh mah ibu-ibu bakal kulu nu gampang. Masya Allah, tabarakallah. Bagaimana hukumnya ketika membaca Al-Quran tapi teu apal tajwid, menang teu menang doraka. Wal akhdhu bit tajwidi hakbun lajimun man lam yujawidil Qur'ana asimun. Maca Qur'ana wajib make tajwid. Mun teu maca Qur'an teu make tajwid hukumna doraka, dosa. Cenah atuh ari kitu mah geus we moal maca Qur'an. Dada apal tajwid geus moal maca Quran, salah ibu. Lain kitu pemahamanna. Awas, penyakit kita mayoritas umat Islam lah katakan ada dua penyakit. Yang pertama salah paham, kedua paham yang salah. Hello, naon cenah penyakitna teh? Salah paham dan paham yang salah. Nu teu apal tajwid ulah teu maca Quran, baca Al-Quran walaupun tanpa tajwidkeun bae. Moal dosa, moal asal syarat bodona bodo makdur. Bodo anu dihampura ku Gusti Allah. Bodona bodo tapi alewo ngeureuyeun ngaji. Gitu. Ngeureuyeun
ngaji. Insya Allah dina salah nage dihampura ku Allah dak sok ngaji. Jadi baca Al-Quran sanajan can apal tajwid ngan kudu ngeureuy datang ka pangajian, insya Allah salah nage dihampura ku Allah Ta'ala. Nu teu balik mah teu bisa tajwid, teu apal huruf idhar, huruf idgham, teu daek ngaji. Hayo maca Quran ngacapruk eta nu doraka nu kitu. Hello. Siap maca Quran siap. Nawwiru buyutakum biqiraatil Quran. Terangi rumah kalian dengan bacaan Al-Qur'an. Boga imah teh sing mentereng, boga imah teh sing mewah, boga imah teh sing alus, boga imah teh istimewa. Baca Al-Qur'an. Nawwiru buyutakum biqiraatil Qur'an. Terangi rumah kalian dengan membaca Al-Qur'an. Boga imah sing alus, Pak. Ibu, boga imah sing mewah, sing mentereng, boga imah sing istimewa. Amin. Hebatnya rumah, mewahnya rumah, hebatnya rumah, indahnya rumah bukan dibangun dengan ratusan juta rupiah, bukan dibangun dengan miliaran rupiah, tetapi rumah yang indah, rumah yang mewah, rumah yang istimewa adalah rumah yang sering dibacakan Al-Quran. Walaupun rumah dibangun jutaan rupiah, ratusan juta rupiah, miliaran dibangun, tetapi jika rumah tersebut jarang dibacakan Al-Quran atau bahkan tidak pernah dibacakan Al-Quran, maka rumah tersebut tidak ada bedanya dengan kuburan biasanya tempat juri. Imah rumah yang penghuninya tidak pernah membaca Al-Quran, maka rumah tersebut sama dengan dihuni oleh juri kuntilanak buta hejo. Hello. Di imah orang loba juri gante loba daeta jarang dibacakan Al-Quran. Kelak-kelak di mana mengkona ngaus teh? Di mananya mengkotanya? Ahli ilmu, ahli amal. Boga dua pangkat, ahli ilmu, ahli amal. Cek eta ulama, ahli ilmu, ahli amal. Iklam. Awas, ya kalimahna ngagunakeun lapat iklam. Cek kaidah mustalahatul fikih. Inna kalimat taklam kalimatun tu'ta fil kalam litadulla ala syiddatil ihtimam. Bahwa jika suatu permasalahan, suatu kalam dimulai oleh lafaz i'lam, ketahuilah maka itu menunjukkan bahwa masalah yang akan dibahas merupakan masalah yang sangat urgent, yang sangat penting. I'lam kanyahokeun ku aranjeun kabeh mukhatab guer muayyan. Anna afdolama yastagilul insan fi hadil azminatil mutakhirah. Bahwa afdoluma pangutama-utamana amal ibadah yastagilu bihil insan, yang senantiasa difokuskan oleh manusia fi hadhil azminatil mutakhirah, di ieu zaman anu akhir nu pangutamana ibadah teh awas al istighalu bil ilmi. Sibuk ngadongkapan pangaosan, pangajian, sibuk pengajian, masya Allah. Bahkan tadi di kirang langkung di jam 7-an, bahkan di jam genep diperhatoskeun di kumping di ieu tempat menikah rame di masjid ieu, madrasah ieu, majlis ieu,
nu ngayakeun pangaosan alhamdulillah ini bagus luar biasa. Ngaji utama nu pangibadahna, bahkan bal huwa afdalu min tatwili rakaat. Ngaji datang ke pengajian lebih utama daripada memperpanjang rakaat salat. Bahkan wa min tatwilil qiraat, datang ke pengajian lebih utama daripada orang ngalilakeun memperbanyak maca Al-Qur'an. Maca Al-Quran hebat luar biasa. Ketika datang waktuna ka pangaosan, tutupkeun heula Al-Quran, berangkat heula ka pangaosan. Wa minar riyadhah, bahkan datang ke pengajian lebih utama daripada riyadhah. Wa minal uzlah, datang ke pengajian lebih utama daripada ujlah. Wa min kulli syai'in, bahkan ibadah ku cara datang ke pengajian lebih utama daripada semua macam ragamnya ibadah. Ngaji nu pangutamana. Kang tong dioprek bae ka nyai, cakacakan Kang. Tapi itu jelas tadi. Nu tadi. Cakacakan. Terus. Halo. Ngaji nu pangutamana ibadah. Ngaji ngan syarat bisyarti khulusin niyah, dengan syarat datang ke pengajian dengan niat yang ikhlas karena Allah. Kakara eta ngaji lebih utama. Kenapa ngaji lebih utama? Li'annahu afdalu ma aqarra bihi ainun nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab ketika orang maca Al-Quran Kangjeng Nabi bunga, ketika orang maca sholawat Kangjeng Nabi bunga, tapi ketika orang ngaji katingali kauningan ku Kangjeng Nabi, orang ngaji Kangjeng Nabi leuwih bunga, leuwih bangga, leuwih bahagia Kangjeng Nabi ketika orang ngadatangan pangaosan alhamdulillah. Mata pinuhan terus pengajian. Lanjut di kena masalah nu tadi Isra Mi'raj teh 3 poin. Yang pertama ma qoblah, 2 ma indah, ketiga ma ba'dah. Oh hebat ibu-ibu mah ngaji nanti mawa buku mawa pulpen ditulis alhamdulillah supaya ulah ho da urang masuk loba penyakit boga penyakit dukho non dukho teu kaop duduk poho kancikan ku penyakit tungho non tungho keur diuk mah ngaji kaharti nang tung weh poho keur ngaji kaharti pisan datang penyakit likho non likho balik ke imah poho mata alhamdulillah ibu-ibu sok nyanak buku nyanak pulpen alhamdulillah nu paling dieu nah teu kajanak pulpena jeung buku-bukuna poho dinya poho deh Masya Allah. Yang pertama ma qoblah, apa peristiwa yang melatar belakangi terjadinya Isra dan Mi'raj. Awas sing kaltos ngaosna ibu, segala sesuatu harus ada kausalitasnya, harus ada sebabnya. Imam Nawawi, Syekh Nawawi dina kitab Bahjatul Wasail nguningakeun li anna sunnatallahi jariyatun ala annahu la budda minas sabab. Sudah menjadi sunnatullah, sudah menjadi ketentuan, dekret, hukum, undang-undang dari Allah yang diberlakukan untuk seluruh makhluknya, bahwa segala sesuatu jika ingin sukses, jika ingin berhasil, jika ingin tergapai, maka harus ada sebabnya dulu. Kudu aya sababna heula. Ibu, hello. Ibu gaduh putra. Wah, geus incuan cina urang mah. Naon sababna? Apakah ibu ujug-ujug boga anak?
teu aya sababna heula ibu ditika ku caroge aya sababna heula. Sim kuring haus bu, haus ya ti koro garing hayang leungit ieu haus kumacarana bisa moal ujug-ujug leungit haus moal bisa kudu aya sababna heul. Naon sababna? Nginum. Nu mana nginumna bu? Nu mananya? Bingung euy. Eueuh pireheun da herang-herang keneh garua. Lamun aya kopi mah bisa pan pilihan ya mah herang keneh. Sabios. Nu ieu lah nu caket. Bismillahirrahmanirrahim. Jeung hese dikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh tos tos minum leungit hausna biidznillah biqadrotillah. Nu ngaleungitkeun haus teh Allah lain cai mah sababna hungkul ya kade. Apa sebabnya Allah mengisrokan dan memirajkan baginda Nabi? Awas, sejarah mencatat bahwa sebelum baginda Rasul Isra dan Mi'raj, perjuangan dakwah Rasul mendakwahkan agama tauhid, mengajarkan la ilaha illallah, mendakwahkan agama Islam, perjalanan dakwah Nabi sangat masif, bahkan menghasilkan hasil yang sangat signifikan. Walaupun banyak rongrongan, banyak tantangan, banyak hambatan dari orang-orang kafir, tetap dakwah Nabi masif menghasilkan hasil natijah yang signifikan. Kenapa? Sebab dakwah perjuangan Rasul di backup, didukung, diperkuat minimal oleh dua faktor. Ada dua faktor yang membackup, mendukung dakwah Rasul. Yang pertama, dakwah Rasulullah di backup, didukung, diperkuat, ditopang oleh pamannya, yakni Abu Thalib. Abu Thalib merupakan pemimpin kota Mekah, penguasa kota Mekah. Dalam konteks zaman sekarang, Abu Thalib ibarat ketua partai pemenang pemilu yang mempunyai kekuasaan. Ketika dakwah para alim ulama di backup, didukung oleh kekuasaan pemerintah, lancar moal, lancar. Ajengan didukung ku presiden, didukung ku gubernur, didukung ku bupati, lancar moal, lancar. Mata punten hikmahna kanggo urang. Mohon maaf, aparat dan pejabat harus sinergi, kolaborasi, bekerja sama dengan para alim ulama. Ketika ulama dan umaro sinergi, kolaborasi, insya Allah kedamaian, kesejahteraan di depan mata. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Duh, mun aya bupatina dicarekan gue sekalian dah. Wahai bupati nitip dah para aparat, para pejabat, jika memang Karawang ingin menjadi baldatun thayyibatun warabun gopur, nitip bupati, nitip para alim ulama, nitip ajengan, nitip ustad, nitip pondok pesantren, nitip majlis taklim, nitip madrasah, nitip masjid, perhati betul, dijamin akan aman, sejahtera masyarakat Karawang semuanya. Fasadul ro'iyah, sangsarana masyarakat, ruksaknya masyarakat, balangsak ripuhna masyarakat, bifasadil umaro, kusabab tebalikna aparat pejabat. Betul. Ngan wa fasadul umaro bifasadil ulama, fasadnya umaro ada sebabnya, kusabab fasadnya ulama, wa fasadul ulama bihubil jah wal mangjilah. Hati-hati. Jadi semua harus kerjasama ya, ulama jeung umaro supados aman.
da Kangjeng Nabi oge bisa sukses dakwah teh aya dukungan di Abu Thalib pamana penguasa kota Mekah teh ya. Figur yang kedua, dakwah baginda Rasul berjalan dengan masif menghasilkan natijah yang signifikan. Yang kedua, sebab perjuangan dakwah baginda Rasul di backup, didukung, diperkuat oleh satu figur sentral yang sangat hebat. Beliau adalah Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, istrinya baginda Rasul. Duh, masya Allah, tabarakallah. Kangjeng Nabi, ibu bisa hebat, dakwahnya bisa masif, hasil yang signifikan sebab ada dukungan dari sang istri, di Siti Khadijah, wanita yang cantik dan setia mendukung perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Mata Pak, oi, hayang sukses usaha, hayang sukses dalam karir, nitip si ibu, nitip pamajikan, bangun rumah tangga bil muasyarah bil ma'ruf. Betul, bangun rumah tangga yang harmonis, jangan sampai terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ketika rumah tangga harmonis, ketika rumah tangga bahagia, apapun karirnya dijamin akan sukses. Kenapa? Sebab perjuangan suami didukung oleh doa dan kesetiaan dari sang istri. Leres bu? Di balik suksesnya suami pasti ada doa dari sang istri. Betul? Pak simkuring oke bisa ada wahyu teh Pak Bu, aya doa di pamajikan bisa kieu teh. Alhamdulillah. Mata Pak, cintai istri, hormati istri, jangan kau sakiti. Insya Allah. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri, senyumnya bidadari. Betul bu? Jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya surgawi. Leres. Jika istri sedang marah, hati suami jadi resah, anak-anak salah tingkah, rumah tangga pun tak berkah. Leres. Tapi kalau istri senang, hati bapak juga tenang, anak pun gembira riang, walaupun hutang segudang. Betul? Teka rasa hutang oge, bunga we, bunga. Kusabab cinta, menghormati, mengasihi, menyayangi istri. Leres bu? Pasti gitu. Sabalikna ibu oge kedah cinta, kedah hormat kasih bapak bu. Cari cingwe yang menang sorangan dah kita we mah. Masya Allah. Aduh. Bu, jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Dengeta, kokom, edo, eti, dengekeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Betul? Mun salaki keur parusing, pamajikan ulah rungsing, mendingan buka baju jeung samping, asongkeun bujur jeung ping. Mun salaki hayang nyandung, wayahna kudu didukung, teu bisa diemung-mung dan nu ngorageus melen. Satu juta bulan mun si bapak kanyandung kawin deui.
Aduh, mendekat kompak entah. Tidak apa-apa, itu manusiawi, betul, manusiawi, wajar. Ngan ibu solusina nyuhungkeun ke Allah. Jika ibu, lamun ibu mung dicandung ku salakina supaya salaki cinta setia sampai mati ka ibu, ibu embung diselingkuhan ku si bapak, aya minta ke Allah, ngadua ke Allah, aya doana ieu. Bejakeun tong doana. Tapi ieu mah doa mahal bae. Bae teu? Kudu di puasaan. Puasana 3 poe, wiridkeun tiap ge salat 3 balik. Dijamin salaki moal nyandung. Dijamin salaki bakal setia cinta sampai mati. Bade ngamalkeun bade? Insya apalkeun doana meh salaki teu nyandung. Doa penting ya, doa penting bu apalkeun. Tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Pak kawin deui, Pak. Cawerang geuningan. Doa mesalaki teu nyandung, tuturkeun bu bebarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Takokak jeung leunca. Di alat di kebon. Menang saboboko disimpan saminggu. Peot. Peotna 7 kali tahan napas. Naon maksudnya? Muhun rasa cinta, rasa bogoh salaki ka jahe. Naon jahe? Janda herang. Atau rasa cinta, rasa bogoh salaki ka jambu batu. Naon jambu batu? Janda muda beranak 1. Waduh, rasa cinta salaki ka awewe sejen bakal meotan peot leungit we. Tah puasaan 3 poe arek ngamalkeun. Ah ripuh kudu puasaan. Aya deui Bu doa anu mujarab. Tah ieu mah teu kudu di puasaan, teu kudu di wirid, dijamin tokcer ieu mah ieu. Bejakeun tong supaya salaki teu nyandung ieu. Sok barengan. Bismillahirrahmanirrahim. Halo Bandung, ibu kota periangan. Lamun mung dicandung, servisnya harus memuaskan. Eta mah teu kudu wirid, eta mah servisnya harus memuaskan. Itu atuh. Siap. Bikin rumah tangga yang harmonis, bikin rumah tangga yang bahagia. Suami istri harus saling mencintai, mengasihi dan menyayangi, dan saling menghormati. Jamin bagja. Kangjeng Nabi kitu. Baiti jannati, bahkan slogan teh rumahku adalah surgaku. Kangjeng Nabi dakwah Rasul hebat, berhasil sebab ada dukungan dari Siti Khadijah, istrinya yang tercinta, dengan kesetiaannya, dengan doanya. Katurug-turug Bu, Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, di samping cantik, di samping setia, Sayyidah Khadijah ternyata merupakan wanita yang sangat bunghar Sayyidah Khadijah teh Bu. Aset harta kekayaan Sayyidah Khadijah dari mulai kebun kurma, bilangan unta, himar, keledai dan sebagainya, komoditas, harta dagangannya, emas, perak, perhiasannya, pakaiannya, dikalkulasikan, dihitung oleh para ulama. Harta Siti Khadijah teh Bu 6.500 awaq. Sabaraha cenah? 6.500 awaq. Kaget teu? Henteu, biasa-biasa saja nya. Kaget teu nguping harta Siti Khadijah 6.500 awaq. Teu kaget ah.
Ngasabab hiji teu apal sabaraha 6.500 awak, nu kadua can pernah boga harta 6.500 awak ibu Pak, 6.500 awak kok jika dikonversikan ke dalam mata uang rupiah zaman now, zaman sekarang, maka 6.500 awak sama dengan 200 triliun rupiah. Wow, terkaget kenehnya ngadenge 200 triliun, terkaget nu sabab da teu pernah nangkep, teu pernah nyabak, teu pernah boga duit sakitu jeung teu kabayang sakumaha deui. Ibu, duit 200 triliun lamun dibelikeun kana kerupuk, wah Karawang kerupuk unggul. Jawa Barat kerupuk unggul. Masya Allah, banjir kerupuk lain banjir cainya, Masya Allah. Di dia ayeuna khususna di Karawang nya nuju musim hujan seueur anu kena dampak banjir leres. Siapapun yang terkena dampak banjir mudah-mudahan dipasihan kasobaran, katawakalan, amin ya Allah ya Robbal ya. Sabar sang sing tawakal sebab banjir pasti berlalu lah. Sing sabar sing tawakal. Sami buka Cianjur ge aya nu banjir, aya kena dampak banjir, tapi alhamdulillah di simkuring mah aman, di lembur simkuring mah. Harta Sayyidah Khadijah yang 6.500 awak dikonversikan sama dengan 200 triliun, itu semua ditasarufkan, digunakan untuk membackup, mendukung dakwah perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi, sehingga sukses dakwah Rasul. Tah ibu bapak, tahun harita teh Abu Thalib paman Kangjeng Nabi yang selama ini membackup, mendukung perjuangan Nabi. Oke, Sayyidah Khadijah yang mendukung perjuangan Kangjeng Nabi. Tahun hari tate ibu dicandak wafat ku Allah Ta'ala. Maut Abu Thalib, maut Siti Khadijah, sehingga otomatis baginda Rasulullah sangat sedih Kangjeng Nabi da ditinggalkan maut ku paman Abu Thalib anu ngadukung karena perjuangan dengan kekuatan kekuasaannya, jeung ditinggalkan maut ku bojona Sayyidah Khadijah, sehingga Kangjeng Nabi sedih, sehingga tahun tersebut sebelum Isra Miraj terkenal dengan nama Amul Huzn. Amul Huzn nih menghartina dilarang buang sampah sembarangan. Artina tahun kesedihan, sedih atuh ditinggalkan ku paman anu ngadukung dia, komo ditinggalkan ku bojo, sedih kantenan. Nah cina Kangjeng Nabi mah kesedih ditinggalkan wafat ku Abu Thalib sareng ku bojona Sayyidah Khadijah, maha mah kesedih. Pancina Kangjeng Nabi teh khairu khalqillah, makhluk Allah yang paling mulia, tapi kok kenapa bisa sedih? Oh ibu bapak, wajar, pantas, munasabah, wajar Kangjeng Nabi sedih ditinggalkan maut ku paman Abu Thalib jeung ku bojo Sayyidah Khadijah, wajar sabab Kangjeng Nabi walaupun khairu khalqillah tetap kancikan ku sifat a'rad basyariyah, sifat kemanusiaan. Wajar Kangjeng Nabi sedih, tapi secara perspektif hakikat sedihna Kangjeng Nabi lain sedih ditinggalkan maut ku Abu Thalib. Hakikat sedihna Kangjeng Nabi lain sedih ditinggalkan maut ku bojona, tapi hakikat sedihna Kangjeng Nabi teh ieu dakwah Islam bakal banyak hambatan. Margi dua faktor anu ngadukung salami ieu tos ngantunkeun. Keur bingung, keur sedih kitu, nah maka Allah Ta'ala ngaisrokeun oge ngamirojkeun baginda Nabi dengan tujuan linuriyahu min ayatina. Cek Allah supaya kami memperlihatkan dengan real, dengan nyata kepada seluruh tanda-tanda kekuasaan kami.
sehingga timbul ketenangan dina hati Kangjeng Nabi bahwa sanajan Abu Thalib sareng Sayyidah Khadijah tos teu aja tetap bantuan pertolongan inayah dari Allah moal pegat nasrum minallah wa fathun qarib. Isra Mi'raj Kangjeng Nabi sampai tepang sareng Allah Subhanahu wa taala ngan tepang oge bila kaifiatin tetap ningalina beda dengan sifat-sifat makhluk gitu. Aduh nginum deui setengah 11 karek makobla ya. Alhamdulillah. Bungah weh Kangjeng Nabi, leungit weh sedih jeung bingungna Kangjeng Nabi tina melalui peristiwa Isra Mi'raj dugi ka Kangjeng Nabi tepang jeung Allah teh ya. Leungit kasedihna Kangjeng Nabi. Matak hikmah kanggo urang pan maklum di dunia ibu bapak, dunia mah tempat perjuangan, betul. Dunia tempat perjuangan sehingga banyak tantangan, banyak hambatan, banyak kesedihan, loba kabingung, loba kasusah di dunia mah wajar da tempatna perjuangan dunia mah. Omat ketika orang kersedih, kerbingung apapun masalahnya maka solusina arruju'u ilallah, kembali kepada Allah, balik ke Allah. Kembali ke Allah, mohon ibadah, dikir, baca Quran, baca tasbih, istighfar, salawat yang sabangsana, insya Allah ya. Loba hutang, baca Al-Quran, insya Allah kubarokah baca Al-Quran, usahana lancar, gampang kabayar hutang. Sedih, baca Al-Quran, kecewa, baca Al-Quran, bingung, baca Al-Quran, baca budak leungit teangan eta mah teangan solusina kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Nah langsunglah orang percepatnya tadi teh ngaji teh jam sabaraha tadi teh bodi setengah 10 wah sajam 4 menit di euy. Teraskeun Bu, teraskeun lanjut. Aduh, yakin ya yakin? Nyongkeun waktos. Asa beresna lah pokoknya. Bagaimana Isra Mi'rajnya baginda Rasul? Orang langsung karena poin ma indah. Shalli wa sallim daiman ala mada, shalli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada, shalli wa sallim daiman ala mada, shalli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Isra adalah perjalanan Nabi dari Masjid Haram ke Masjidil Aqsa. Mi'raj adalah perjalanan Nabi dari Masjid Aqsa ke langit 7. Lalu Nabi ke Raf dan ke Mustawa hingga sampailah ke Sidratul Muntaha. Hanya dalam sepertiga malam saja terjadi atas kuasa Allah Ta'ala. Dalam perjalanan ke langit 7 berjumpa para nabi terdahulu. Di langit pertama jumpa Nabi Adam, saurang jawab deui. Di langit kedua Nabi Isa, Yahya.
lah ditu aja tengah kosong beli cawerang. Di langit ketiga jumpa Nabi, jempling kabeh, ya jempling, ya jempling, ya jempling kabeh, jempling mi teh. Di langit ketiga jumpa Nabi Yusuf, di langit keempat jumpa Nabi Idris, 5 Nabi Harun, 6 Nabi Musa, di langit ketujuh Nabi Ibrahim. Perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita sungguh perjalanan yang sangat mulia. Hahaha. Perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita naik buruk, naik kendaraan buruk lah namanya. Perjalanan Isra Mi'raj Nabi kita hingga berjumpa dengan Allah Ta'ala. Dari peristiwa Isra Mi'raj itu Nabi dapat perintah sholat 5 waktu. Sadayana sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim wal ali wal man qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada sholli wa sallim sholli wa sallim daiman wa ahlikil kuffara wal israilin amin wa ahlikil kufara wal israilin sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wansur juyushal muslimina ya Allah wansur juyushal muslimina ya Allah amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi Isra teh naon? Perjalanan Kangjeng Nabi ti Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa dari Mekah ke Palestina. Mi'raj ti Masjidil Aqsa naik ke langit ke-7 karoprop ka mustawa sampai ka Sidratul Muntaha teh ya. Duh, mal cukup waktu na ieu teh euy. Kalau kumaha ge dibeunyeur biaskeun mah. Sebagian hikmah saja ya. Oke. Karena tahun hareup onang deui lah bener. Pun insyaallah mudah-mudahan sadayana panjang umur amin. Bari sehat wal afiat, jauh tina penyakit, bari loba duit. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Isra Mi'raj hikmahna lah terakhir punya nyeroskeun hikmah tepang jeung para nabi jauh teuing hiji atuh hiji lah di langit kahiji Kangjeng Nabi ketika Mi'raj ku Allah Ta'ala ditepangkeun sareng Nabi Adam. Apa hikmahnya eta walah hiji lah poin pentingna ya ibu hikmahna Kangjeng Nabi ketika Mi'raj di langit kahiji keneh ku Allah ditepangkeun jeung Nabi Adam sabab Nabi Adam teh bapakna Kangjeng Nabi. Hah? Mai teh Nabi Adam bapakna Kangjeng Nabi hor mohon maksudna Nabi Adam bapana Kangjeng Nabi teh tina jihad kemanusiaan sabab sakabeh manusia sumberna ti Nabi Adam. Hello, sakabeh manusia asal usulna teh ti Nabi Adam lain tina monyet siga Darwin teh nya si Darwin we eta mah turunan monyet meureun ya sakabeh manusia asal usulna ti Nabi
Adam. Bahkan ibu, hello, kita sebagai jenis apa? Kita adalah manusia. Ibu, ari orang manusia ku Allah Ta'ala disebut naon jelema teh? Awas, dalam Al-Quran yang 30 juz 114 surah, Allah Ta'ala menyebut manusia dengan panggilan 4 nama. Jelema teh aya 4 ngaran, sing apal euy sing apal, man arafa nafsah faqad arafa robba. Allah merengaran ka urang manusia ku 4 ngaran. Pertama, manusia oleh Allah dalam Al-Quran dinamakan insan. Naon cenah? Insan. Lain insana kade. Komo susana mah beda pisan. Insan teh manusia. Apa bukti ayatnya? Babalatak. Seperti kendina ayat, hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madhkura. Betul. Ayat. Kenapa manusia dinamakan insan? Manusia dinamakan insan sebab manusia ditinjau dari aspek totalitasnya. Manusia mah totalitas tara kagok. Hello. Manusia mah totalitas tara kagok. Ketika manusia mulia munggu Allah, maka kemuliaan manusia bisa melebihi kemuliaan malaikat. Ketika manusia hina munggu Allah, hina di hadapan Allah kusabab loba dosa, loba maksiat, eueuh keimanan, maka derajat eta manusia kal an'am balhum adol, lebih parah daripada sesatuan. Tara kagok manusia mah. Manusia disebut insan sejauh ditinjau dari aspek totalitasnya. 2, manusia disebutkan oleh Allah dengan nama Nas. Naon cenah? Nas. Naon nas teh? Sangu? Dahareun deui wae. Nasi maliki nas ngakeul badinya maliki nas teh. Ngacapruk deh wae. Nas teh manusia. Ya ayuhan nas, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Nas teh manusia. Kenapa manusia dinamakan nas? Sebab manusia dinamakan nas ditinjau dari aspek karakteristiknya. Ditinjau dari aspek karakteristiknya. Dalam mah manusia mah sok beda-beda karakterna. Tombol ning salambur sakampung sadesa sakecamatan jauh teuing. Ibu gaduh putra sabaraha? 4, 5. 3 aya nu 4 nu 5. Cokot lah genep. Ibu boga anak genep. Anak nu genep sarua teu karakterna. Beda-beda. Anu hiji mah beuki sare. Diudang ku teh mendekat hese, diudangkeun lamun rek salat subuh, diudangkeun rek sakola teh harares aya nu kitu budak teh. Aya budak teh nu sakali ujang nyai keragogah langsung hudang. Aya nu kitu budak teh nya. Aya nu pinter, aya nu rada balot, aya di budak kurang teh. Gusti waduh, aya nu bageur, daek sasapu, daek ngepel, daek mantuan ngawasuh piring budak teh. Aya nu kitu. Aya deui budak teh nu duel. Aduh, Gusti nagu. Padahal satu pabrik. Maksudnya anak orang sorangan, geus beda-beda sifatna, geus beda-beda karakterna. Matak punten para ajengan, para kiai, para ustad, sing sobar, sing tawakal ngawurukan santri. Ngurus santri sabab ngatur ngurus jelema anu berbeda-beda karakterna. Kurang nama matak stres atau jadi ajengan teh kurang kurang-kurangna gitu ya. Masya Allah tabarakallah. Manusia dinamakan nas sebab ditinjau dari aspek karakteristiknya. 3, manusia oleh Allah dinamakan naon deui? Basarun. Sapertoskeun dina ayat
Mana? Qul innama ana basyarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Basyarun, manusia, basarun teh. Kenapa manusia dinamakan basar? Manusia dinamakan basar sebab ditinjau dari aspek kebutuhan biologisnya. Manusia butuh dahar, manusia butuh minum, manusia butuh pendidikan, butuh ilmu, manusia butuh pakaian, manusia butuh menyalurkan hasrat seksualitasnya. Betul. Dengan aturan yang ditetapkan oleh agama melalui akad pernikahan yang sah. Yang keempat, beres, manusia oleh Allah dinamakan Bani Adam. Sajana sahabatnya Adam teh orang jelema manusia. Mana bukti ayatna Allah nyebutkan manusia dengan panggilan Bani Adam? Contoh ayatna, ya Bani Adam la yaftinannakum syaitan kama akhraja abawaikum minal jannah. Oh, Bani Adam teh manusia. Kangjeng Nabi di langit kahiji keneh ku Allah ditepangkeun jeung Nabi Adam langsung sabab seolah-olah anak menta doa, menta restu kanu jadi indung bapa. Edukasina falsafahna, woi, hayang bagja, hayang salamet dunia akhirat, benangkeun ridho indung jeung bapa. Jangan harap bahagia lamun durhaka ke indung bapa. Hati-hati. Kareta Bandung Jakarta sarepna di Majalaya doraka ti indung bapa hirupna moal waluya hirupna moal waluya hirupna moal waluya. Budak durhaka ka indung bapa dijamin moal bagja moal. Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Benangkeun ridho doa indung bapa yakin bagja dunia akhirat. Indung bapa banyak, ibu bapak we para santri para pemuda. Orang tua yang harus kita dapatkan ridhonya, orang tua yang harus kita dapatkan doanya. Ada banyak, ada 3. Yang pertama man waladaka atau man robbaka, orang yang melahirkan kita, orang yang mengurus kita. Indung bapa urang nu ngalahirkeun urang, nu ngurus urang eta beunangkeun ridona. Yang kedua man nahaka ka jalma anu ngawinkeun anjeun mitoha mertu wah mitoha ge indung bapa hormati benangkeun ridona insya Allah. Nu katilu indung bapa kene naon man allamaka jalma nu ngawurukan kanjeun guru guru ge sarua itu orang tua kita dapatkan ridhonya, dapatkan restunya, dijamin bagja hirup. Oh eta hikmah tah pertemuan Kangjeng Nabi sareng Nabi Adam di langit kahiji. Tuh can langit kadua katilu panjang keneh euy. Terakhir meh teh beres nyongkeun waktu 5 menit lagi oke. Ridho ibu ridho da kumaha urang we atuh da urang nu ngomongna. Terakhir natijah hasil Isra Mi'raj adalah salat. Nitip jaga salat anu 5 waktu. Hoyong bagja dunia akhirat hoyong jaga salat 5 kali. Sapoe saputing 5 kali urang dielingan ku Allah melalui adzan can qomat. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Awas man khona hayya 'alas shalah khonathu hayya 'alal falah. Barang siapa yang mengkhianati, mengabaikan, ngantepkeun kana panggilan hayya 'alas shalah, hayu urang salat,
dipanggil hayu urang salat kalah ka hare-hare wae teu daek salat, maka awas khonathu hayya 'alal falah, maka eta jalma bakal dihiraukan, bakal diabaikan oleh seruan mari menuju kebahagiaan. Jalma nu ngajaga salat dijamin bagja, jalma nu acak-acakan salatna ninggalkeun salat moal meunang al falah, moal meunang kabahagiaan. Ibu urang teh bapak kabeh bakal maot, betul ngacung aya teu nu moal maot, aya teu eueuh kabeh ge bakal matak maot mah dina bahasa Inggris ceuk bahasa Inggris maot teh daek teu daek kudu daek kilunya maot mah daek teu daek kudu daek, pasti bakal maut. Awas, kematian bukan akhir tetapi justru kematian awal, permulaan. Ingat, awas, sing iman, sing percaya di alam kubur aya nikmat kubur, di alam kubur aya siksa kubur. Hello, aya fitnatul kubur, mata orang lamun keur salat dengan sok baca doa Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min syarri fitnatil masih wa min syarri fil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid. Aya fitnah kubur, aya siksa kubur. Iman teu? Iman sadayananya di antara fitnah kubur teh aya pertarosan malaikat munkar nakir. Naon pertarosanana? Apakah malaikat munkar nakir akan bertanya berapa hartamu, apa jabatanmu, sebagaimana cantiknya istrimu? Mual nanya malaikat munkar nakir, bukan masalah kekayaan, bukan masalah jabatan. Awas, tapi kahiji malaikat munkar nakir bakal nanya man rabbuka, siapa Tuhanmu? Betul. Waman nabiyuka, siapa nabimu? Waman imamuk, siapa imammu? Wama kiblatuk, apa kiblatmu? Lamun orang sok salat aman bu, lamun orang daek ngajaga salat yakin bakal bisa lancar ngajawab. Cek munkar nakir, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Cek orang malaikat abdi mah tiap takbiratul ihram, tiap takbir intikal mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku, lancar, dengan mantap, dengan yakin bisa ngajawab. Cek munkar nakir, waman nabiyuka, siapa nabimu? Cek orang Allah munkar nakir, pancek Allah wa rafa'na laka dzikra, ketika kami cek Allah nyebutkeun nami kaula, maka nami anjeun hai Muhammad bake ngilu di bawah, kami ngamuliakeun karena sebutan anjeun. Moal sapati-pati jenengan Allah disebutkan, iwati jenengan Kangjeng Nabi ge ngiring disebutkan. Tiap salat munkar nakir kami maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar wa muhammadun nabi. Kangjeng Nabi Muhammad nabi kaula akan bisa menjawab dengan mantap. Cek munkar nakir, wama imamuk, apa imamu, apa pedomanmu? Cek orang Allah munkar nakir, unggal poe tiap rokaat kahiji abdi maca al-fatihah, geus maca al-fatihah rokaat ke rokaat kadua mah sok maca surah badal fatihah, al-fatihah jeung surah badal fatihah teh Al-Qur'an. Wal Qur'anu imami, Al-Qur'an adalah pedoman hidupku. Bisa menjawab dengan mantap. Cek munkar nakir, wa ma kiblatuk, apa kiblatmu? Cek urang sok salat munkar nakir, aing mah tiap pot ka kiblat. Leres bu? Ibu na depan mali ka mana? Madep ka mana? Ka Mekah, ka Ka'bah, atawa ka Jordania ka ditu, atawa ka Eropa, ka Amerika. Salatna pasti madep kiblat. Di mana kiblat teh? Hello? Di Ka'bah. Nya kiblat teh unggal poe munkar nakir, al Ka'batu kiblati, Ka'bah kiblat kaula.
cek munkar nakir, waman ikhwanuk, siapa saudara-saudaramu? Waduh ngajawab munkar nakir ke ulama unggal poe sok maca inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Munkar nakir saudara-saudaraku adalah umat Islam, baik laki-laki maupun perempuan, itulah saudara-saudaraku. Salam dulia umat Islam eta teh dulur nu sok salat yakin bakal bisa lancar ngajawab pertanyaan munkar nakir. Geus bisa ngajawab pertanyaan munkar nakir, cek munkar nakir naumatal arus, silahkan kau tidur laksana tidurnya pengantin baru. Waduh tibra hudang-hudang kiamat telila salahna tibra sarena oge tib teu kudu make kipas angin, teu kudu beda jeung di dieu sare teu kudu make kipas angin aing mah heuduh teu make kipas hareudang jeung lebareungit ku kipasnya moal bu dalam kubur mah ketika lancar ngajawab pertanyaan munkar nakir cek munkar nakir mata arus, silahkan anda tidur seperti tidurnya pengantin baru. Tibra genah hudang-hudang teh pas kiamat weh bahkan yub asu nya panjang ting lah kanya mah sila pokona panjang ting we. Tapi lamun jelema tara salat belang betong salat cek munkar nakir buka aduh teu bisa ngajawab kalakah kaget dewa habak dicentang ku malaikat munkar nakir ngagunakeun gada hancur dikirimkeun orai sujaul akro. Hati-hati geus lah pokona mah natijah Isra Mi'raj jam 11 punten kalangkungannya jaga salat anu 5 waktu saninten buah saninten di parapatan hapunten abdi hapunten kalangkungan oge seur kalepatan seur kakirangan khutbah syafa' da makadar wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.